Keselamatan hial jannah utaya darussalam iku surga inda rabbihim in dalam sanding pangeran nega umwa walan utawi ya rabu alihum iku kangarapaya ing kaum bimakanu ya malur kalawan barangkang anaya kaum kabe iku migawe ya kaum kabe ya maluna iku migawe ya kaum. Gusti Allah nyimpulkan hasil daripada dakwah Kanjeng Nabi terhadap kufar-kufar Mekah. Terhadap kufar-kufar Quraisy khususnya umumnya sekitar ahli-ahli Mekah saat itu. Kanjeng lahir di Mekah sampai umur 40 diangkat jadi rasul ku Gusti Allah di Mekah, dakwahlah di Mekah Kanjeng Rasul. Terus 10 tahun hijrahlah ke Madinah. 13 tahun, jumlah 63 tahun. Mayoritas umat Kanjeng Nabi urang umurna 63 tahun. Kurang moal loba, leuwih moal loba. Aya hiji dua nu datang ka umur 70, 80, 90, 100. Okos tadi diceritakeun Haji Rafa'i bin Alwan, mungkin 100 tahun umur.
pernah babarengan jeung kula ka Mekah keur jag-jag kede. Haju pamajikanna ge milu teteh Hajah Murliah di Mekah maot pamajikanna. Bareng jeung Haji Harita Nali di Koang ka Mekah. Begitu langsung dibawa ke Masjidil Haram, disolatkan, lapor ke askar, terima, beres disolatkan, langsung dibawa ke mobil, dibawa ke malah kukula dituturkan terus dekat tutur, sebab orang mapanti hareup kudu leumpang, aja nyetop mobil, aja ada bagus disadiakan, geus dekat tuturkan, ketuturkan lah. Tapi kula tetep ka makla jeung anakna Haji Afi. Aya di ditu keur ngubur-ngubur lain. Akhirna zarah bae ka kuburan Siti Khadijah. Kabeneran eta di kuburan teh askar teh aya mayangan teu galak biasana mawa urang diuk bae geus teu meunang. Bid'ah haram geus kieu karar itu bae. Sakitulah Wahabi. Kurang malilah tah diuk didinya ziarah etalah pernah manggih sengit anu pohara di makam Siti Khadijah mimitinya hiliwir saya ti kacuboh pohara jasa kararasakeun tepi ka ayeuna tahun kamari ziarah ke kuburan Siti Khadijah geus eueuh lawang kuburanna geus eueuh lawang aya lawangan Siti Khadijah mah khusus bareng serata. Kuburan teh geus akur bae jeung kuburan nu sejen-sejen. Urang nanyakeun mana kuburan Siti Khadijah. Dijawab ku askar anu lain askar anu cicing di dinya nu urang Indonesia nu geus kabawa Wahabi. Ditugaskeun nya di dinya, "Pak, jangan-jangan kuburan yang udah ratusan tahun, ribuan tahun yang baru beberapa puluh tahun aja juga udah enggak ketahuan, apalagi Siti Khadijah udah berapa ribu tahun dari dulu sampai ke sini. Sudah tidak terketahui yang mana yang mananya." Waduh, Masya Allah. Itulah Wahab, keserata. Baiklah, ayah kuburan Siti Khadijah bagede. Rata. Masya Allah, Wahabi. Kuburan Sidina Utsman, baiklah, ayah mereka gini tembok. Wari geseuwe rata. Kitu kene Siti Aisyah geus bae dijaga bae. Siti Aisyah, Sidita Utsman kapan didinya dibake. Sidita Hasan kapan dibake. Berbagai sahabat-sahabat nu lain rata bae. Seulah dizarahan, cukup zarah di lawang bae. Assalamualaikum darakum mukminin. Jidakum zairin antum lana salafun wa nahnu alaikum taba'un insyaallah ta'ala bikum laikum nasallallahu lana salam wa alafiyah beres enggak roh enggak biasa gitu zara itulah di Arab di orang malain buh datang ke zara teh hampir kosmental di kekuburan mantak aja dibidahkan di haram itu zara masa berapa gak datang orang zara tadinya cicing orang zara, aing ge bakal pae cara araranji, mal kebal deui ko, aing umur geus 62, 11 bulan berarti atuh tinggal sebulan deui jatah aing, kudu da wakitu inget-inget, ieu mah aya sesa sabulan deui kira-kira pakong mana nu kaluar, zara teh kos kararit, ya Allah. Hese, orang kaya ngelempeng sesuai terbatak. Duh ngebidahkan di salah, nelenukarar itu. Musyrik. Ya, ngan ayo ngebidahkan rakan. Tinggal dibenerkan jelumana baik, lain zarah nanu dilarang. Yalah, Kangjeng Nabi dakwah. Maulid Kangjeng Nabi ayah keneh itu bisa dibongkar, tetap ayah keneh dijadikan perpustakaan. Tinggal maulid Nabi be zam-zam geus teu katingali bahkan makom Ibrahim geus bongkar ngan doserna be potong deui potong deui. Ya, jadi di Mekah Wahabi bae kos kitu.
terus aja tapi dakwah. Nah ini kabari diceritakan ngajakan mangeran ka Gusti Allah. Nu Gusti Allah teh allazi khalaqas samawati wal ard, ngadam langit bumi katut esina. Dilempeng-lempeng ku Kanjeng Nabi teh urang agama nu teu jelas. Setelah Kanjeng Nabi Isa diturunkeun angkat ka langit, tidinya langsung jelema nahrib-nahrib ngarobah-robah Injil. 500 tahun sebelum lahir Kanjeng Nabi disebut ngaranna masa fatrah. Etalah masa tekaruhan agama sakahayangna jahiliyah. Tingkah laku manusia sakahayangna mabok aya di dinya, judi aya di dinya. Ka awewe di jalan asal hayang tewak tangkarakeun kececes. Percis koskotok wae. Aya nu diperbutkeun awewe teh, tah eta mun nu diperbutkeun mah antri, yeuhlah nu gagah, yeuhlah ieu antri. Masyaallah. Zaman jahiliyah, zaman patra. Hancur lamun Allah henteu nurunkeun rasul deui. Peradaban teh anu geus teu karuhan, peradaban saha nu gagah, nyana nu menang, rimba berarti. Make hukum nanaon aya ge tamat di hutan mana nu gagah etalah jadi mangsana disebut hukum rimba. Tah di zaman jahiliyah teh hukum hutan, hukum rimba saha nu gagah nyana nu menang. Allah lamun diteruskeun masyaallah kuari di Indonesia ya semi rimba lah, semi lah. Mana nu gagah nyana nu nyaplok, mana nu kuat nyana nu nyaplok, semi rimba. Masyaallah, padahal mah negara hukum Indonesia. Tapi tetep bae ujung-ujungna kajerat hukum bae. Rimba na meureun kurang kuat nyana, calingna kurang kuat. Tapi urusan politik mah kos kitu. Anu boga kesalahan seutik bisa dibui. Boga kasahan loba, buih, tapi aman. Urusanana politik diselesaikan ku politik deui. Urusan ekonomi, urusan perekonomian, budaya selesaikan melalui pembahasan budaya. Kuari ye, sakilang geus pohara jasa atut teh ye. Encan mengarah kapan ka atut nama. Kakarap mengarah teh, ya di sisi digigir nabai, encan mengarah. Mana nu mengarah ka provinsi encan aya walaupun diperkirakan bakal mengarah tetapi urusan politik nyana engke bisa ngobrol urusan politik deui mungkin bae bisa salamet sanajan rakyat teu senang mungkin bisa salamet tak kieu cenah ulah panjang-panjang menurut kiai usia deui menurut aing teu bisa aing mah pokona deuleukeun bae engke nyaho lah pokona mah urusan politik. Urang ingat Pak Yusuf, Pak Yusuf tidak ada kesalahan. Kula wawuh di zaman Gus Dur PKB. Kesalahan urusan politik masuk baik. Iqbal masuk baik. Dijadikan baik. Kelantarannya ada ketua komisi 4 waktu hari tak tetap baik. Kaseret baik. Anu salah gede nama malah bejahakan kuku lagi. Menurut Pak Yusuf salah besarnya masih sebetulnya mah. Tapi kan aman-aman baik. Politik fokus gitu. Kalah silat politik seperti eta. Oh, anu kasalahan leutik di Kabupaten Tangerang mun cerita korupsi, leuh ku sorangan geus teu seubeuh seret bae. Politik fokus gitu. Aya anu geus ngojay nyana di duit tetep bae, aman-aman bae. Urusan politik fokus gitu. Urusan politik mah teh kos kitu, mantek kiai wari milu di politik nu model kos kitu tunggu kehancuran kiai. Tunggu kehancuran. Jadi cenah kiai lamun urang teu milu ka dinya mah cek bahasa urang tapi saha nu deuk memperjuangkeun jujur jeung adil di Indonesia. Kiai tukang macaan kitab bae nu resep teh jujur adil. Carana kos kieu dilaksanakeun apa henteu sih di Indonesia? Tinggal tanya bae urang mah ka diri sorangan. Atuh kumaha cenah peran kiai? Atuh peran kiai mah kieu bae magahan wudu, magahan salat.
camat tu bisa wudu pagahan. Mun teu bisa-bisa rantai ta camat tinggal kos kitu bae teh mah. Bupati nu teu bisa salat, atawa teu salat-salat bupatina rantai sarua bae. Tah eta tugas kiai. Nu ngaranteuna satu sabae nu ngaranteuna mah. Jak urang urang boga kiai MUI, jak urang teu kadenge teu kacarita pan. Peran MUI teh ya. Ieu teh teu kadenge teu kacarita. Biasa bae kos nu eueuh. Kos nu eueuh. Teu kadenge kepeletekan haram anu, teu kadenge kepeletekan makruh, teu kadenge kepeletekan sunah. Ah, uang ini mah wajib datang ke saya. Eueuh, teu kadenge. Ieu hampir hukum di urang rimba, hampir semi. Ibahela. Wah, tengah-tengah jelema baroga pangeran di imahna masing-masing. Pangeran teh anu dijieun ku manehanna tina kayu, tina batu, air pangeran anu dijieun tina roti. Maksudna besinya na keur nyembah ka pangeran, kitu lapar tinggal dileg-leg wae. Macem-macem pangeran unggal imah aya. Pangeran gegedena etalah Lata Uzamanat. Pemimpinnya adalah Abu Jahal, Abu Sufyan, Abu Lahab. Masya Allah, pohara jasa. Cok, Kanjeng Nabi. Dilahirkan di tengah-tengah tokoh masyarakat Abu Jahal, Abu Lahab. Malah jadi besan jeng Kanjeng Nabi pan Abu Lahab. Diperharapkan ku Kanjeng Nabi supaya Abu Lahab dia gak dukung karena perjuangan agama. Tapi tetap bentuk, malah jadi musuh. Abu Talib anu deudeuh jeung nyaah ka Kanjeng Nabi tetep diperkirakeun teu iman ka Kanjeng Nabi walaupun ngajagaan Kanjeng Nabi tokoh anu luar biasa. Terus Kanjeng Nabi dakwah nyampaikeun risalah urang kamari ziarah ka Kanjeng Nabi. Assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya Nabi Allah, assalamualaikum ya Khiyaratullah, assalamualaikum ya Habiballah, assalamualaikum ya Rasulullah Rabbil panjang sakumaha talarna bae urang. Urang datang ka ditu teu bisa eta mah eta bae berjanji. Assalamualaikum Zainal Anbiya, assalamualaikum Asqal Azkiya, assalamualaikum Asfal Asfiya. Ulah kadenge kunu ditukang assalamualaikum. Jadi mudan ka ditu tu. Atuh eta dibaca ku urang. Sarua bae eta sarua. Lah ku kula sok dibaca assalamualaikum Zainal Anbiya, assalamualaikum Atskolatskia, assalamualaikum, asbalasbia, assalamualaikum, merubis sama terus bulan baca. Itu etak salam kakangjing Nabi ngaran. Urang salam di dia dijawab atau kamu di itu. Urang salam di dia gak assalamualaikum ya Rasulullah dijawab kakangjing Nabi. Alaihissalam, masya Allah. Tak kalah sembarangan. Barang di dalam assalamualaikum ya Rasulullah di dalam kakangjing Nabi. Duh, nusok korupsi teh ya. Salam ka aing. Eh dijawab bae ku Kanjeng Nabi mah tetep. Ka ditu da asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika wa asyhadu annaka abduhu wa rasuluh. Wa asyhadu annaka qad ballagta risalah wa daital amanah wa nashahtal ummah wa jahadta fillah haqqo jihadi. Dibacakeun kurang dipayuneun Kanjeng Rasul. Pengakuan urang bahwa abdi jadi saksi tuan teh Gusti Rasul teh kitu balag terisalah nyampaikeun risal karasa ku abdi tingali ku abdi abdi nyaksian abdi jadi saksi balag tal amanah Gusti Rasul teh nyampaikeun amanah abdi nyaksian Gusti teh wanasohtal ummah ngadasehatan umat dugi ka ayeuna terus baik Gusti ngana sehatan melalui warasatul anbiya menta Kanjeng Rasul mah henteu ngawariskeun harta tapi ngawariskeun ulama-ulama ayeuna ge terus baik Gusti Rasul teh nyampaikeun nasihat melalui warasatul anbiya di berbagai negara wa nasahatul ummah wa jahadta fillah Gusti teh pernah perang demi keagungan Allah demi keagungan agama Allah hakko jihadi dibacakan kurang dipayunin Kanjeng Rasul teh bahwa Kanjeng teh nyampaikan risalah nyampaikan amanah bahwa Kanjeng Rasul teh nganasehatan umat dugi kegen kaayeuna bahwa Kanjeng Rasul teh jahat tafillah dugi kaayeuna disampaikan saat harita ku Kanjeng Nabi
aya anu iman golongan cacah, golongan fakir, miskin, golongan rendah langsung menyambut ka Kanjeng Nabi. Mayoritas fakir miskin lah nu nyambut keimanan. Percaya ka Kanjeng Nabi bahwa Allah teh sebagai pangeran, pencipta seluruh alam. Kanjeng teh sebagai rasul. Mukjizat Al-Qur'an teh sebagai mukjizat. Tinggal tokoh-tokoh na bae. Anu hayu panas ning haji lembah ariman ku kagagahan Abu Jahal, Abu Sufyan, Abu Lahab jeung lain-laina teu saeutik jelema cekel tusuk cek cekel becit seret wah mempertahankan agama teh seperti eta baheula masyaallah aya anu dipasung bae dikieukeun bae. Ayah anu digantung bae teh dibere dahar teh dibere nginum. Bae di luhur gantungan anak. Aya dipiceun bae ka lembah, ka wadi. Wah, geus macem-macem kumaha daekna tokoh bae. Geus puguh Ki Bilal mah diseret Ki Amar mah kitu keneh ditindihan ku batu dan lain sebagainya. Tak batur mah tau mempertahankeun agama, memperjuangkeun agama teh seperti eta. Urang geus datang ka mana memperjuangkeun agama? Salat subuh ge jam 7 bae. Memperjuangkan agama teh urang hese jasa jang urang doage jang urang ngalaksanakeun teh sakieu hese na masyaallah. Batur mah perih jasa. Ih, luar biasa. Tah agama jadi gede teh ku perjuangan. Ku teu kuat dirinya di Mekah teh hijrahlah ka Habasyah. 70 halal hijrah ka ditu. Terus diterima ku Habasyah, kembali deui. Hijrah kedua ke Madinah. Mantak sahabat tu dua kali hijrah ialah anu langsung ke surga. Pernah hijrah nyelametkeun agama ke Habasyah, pulang deui hijrah deui ke Madinah. Terus eta mah hirup teh dipake hijrah bae. Datang ke Madinah teh sugan teh deuk senang diajak perang ku Kanjeng Nabi. Terus selama di Madinah perang, nu mantak geus kekerot jasanya nama leule kafir teh geus kekerot jasa. Sidina Umar mah pedangna ge geus teu diasupkeun ka sarangkana deui geus dikieu-kieu bae. Geus tilok diasupkeun ka sarangka, sarangka mah aya bae. Beusi aya jelema anu ngarusak agama geus teu kudu hese di teu kudu nyabut teu gancak becok, tekan cekok bae. Kitulah Sidina Umar. Nah, ieulah perjuangan Islam. Luar biasa. Urang ulah-ulah nyaritakeun perjuangan Kanjeng Nabi aya dina Al-Qur'anul Karim ti Gusti Allah, aya dina hadis Kanjeng Nabi na. Disejarahkeun dina Siratul Nabawiyah, dina Nurul Yakin, jeung berbagai-bagai kitab sejarah, mun kurang diamati, masyaallah, sahabat memperjuangkan agama beserta Kanjeng Nabi teh pahit anu luar biasa. Tapi tetep bae terasa nikmat jeung lazat. Sebab naon? Surga asa di mata. Kamari bae bangsa Indonesia memperjuangkan kemerdekaan Indonesia, urang mun nyaritakeun mama kolot urang, bapak kolot urang. Siang makuari ngararenah jasa kami mangeli. Kamana mangeli na tuh kadi tuh kasantri deket amat mak kasantri atuh didinya nu amanah tuh didinya ngeli deui berangkat deui terus Belanda aya nu kena mortil dibom dan lain sebagainya. Tak eta urang nyaritakeun kos kitu mempertahankan kemerdekaan. Berjuang terus arek-arek Surabaya, kemudian Bandung, kemudian Banten. Wah, luar biasa ngusir penjajah teh. Datangkan nyawa taruhanana. Hayang merdeka ieu teh, bambu runcing diseukeutan ku mana naon bae nu aya dipake perang. Aya bambu runcing, aya pedang-pedang, aya golok-golok geus sabisa-bisa sakitu ayana. Sementara di ditu saat eta geus mutakhir, geus aya murtil sagala rupa. Tapi terus bae berjuang nyawa taruhanana ieu teh negara aing ieu teh kumaha anak incu aing engke lamun teu merdeka terus anu ngeli-ngeli nu mengharap nu berhadapan-berhadapan alhamdulillah merdeka tahun 45 ditaekeun sangsaka merah putih kaluhur berkibar luar biasa padahal saat eta masih keneh luar biasa campuhna tapi geus ditaekeun kaluhur ku Bung Karno.
Belanda mundur di esilah ku Bung Karno. Mulai ti harita merdeka, nikmat luar biasa. Nu jadi gubernur kiai, nu jadi bupatih na kiai. Tanyakeun geh coba ka urang Surabaya, tanyakeun geh ka urang Jawa Tengah, tanyakeun geh ka urang-urang nu Banten. Nu jadi kiai, nu jadi bupatih, bupati na kiai-kiai, satu suara kabeh. Istimewa. Kablah dina teng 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 mantek mun aya kene nu milu berjuang kamari ieu neuleu camat neuleu bupati teh sakumaha ucing leuleu beurit hayang ngegel siap wae nangai goblok siap tolol siap wih kenong bae di segede naon ngalaksanakeunana teu akur jeung aturan-aturanana ngan geus teu daya teu upaya. Urang carita PKI, carita DI, geus loba baik nu bener maupun nu salah. Geus ditayangkeun di televisi mana nu bener mana nu salahna, hanya pemain asli nalah anu nyaritakeun. Amun urang nyaritakeun ti pemain aslina Garut carita, itu DI pan di ditu. Di Garut ayana, di Jabal. Tah eta teh urang mun nyaritakeun keaslian DI, nyaritakeun PKI nu aslina kumaha, nu sabenerna. Numbatak Gus Dur wani ngaluar-luarkeun PKI, TPKI diharapkan keluar dari penjara. Oh, surak nyana nyaho asli sejarah PKI. Gus Dur ditentang, kenapa PKI dikeluarkan? Lah, kamu anak baru kemarin ngomong. Gus Dur, udah diem aja, keluar kasihan dia di penjara. Ngapain di penjara? Makan susah apa susah? Bukan begitu Gus ini. Ah, kalau cerita politik kamu harus benar dulu atau baca politik. Bahaskan ku Gus Dur sekelumit tek. Oh, paham kana ngarti mah jaheuh. Berarti lain sembarangan. Saha atuh ieu teh anu sabenerna? Hanya pemain anu nyaho. Anu baheula di ABRI, anu baheula di polisi, anu baheula di organisasi. Nyana nyaritakeun keaslianana Soeharto kos kitu, Bung Karno kos kitu. Urang ngarasakeun, oh merdeka teh kos kieu kuari. Setelah Pak Harto, setelah Bung Karno, Pak Harto, terus zaman kamari Megawati, Gus Dur datang ke kuari, kos kieu amat si merdeka. Lepas dari penjajahan senjata, dijajah politik jeung ekonomi. Ulah maka syariat kuari cak Yahudi jeung Nasrani teh pake aturan aing kuari. Dijajah ka belah dina terus setik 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 setik. Wah, turunlah HP, ieu penjajahan nu pohara HP. Waduh, kiai ngaharamkeun musik, kiai dibere HP. Didinya aya. Awalna teh aya memeh ngomong teh naon karena suara musik teh ngaranna naon? Ngaranna naon kah? Ngajawab batur sia. Put naon put? Ya Allah, ya Rabbi. Musik geus nu dangdut, nu jazz, rock and roll, anu dah dan lain sebagainya. Dah, ieu di mana letak ngaharamkeunana? Oh, haram sote cenah mun ngamenkeun aing ngadengeun kos kitu mah tun teu haram. Kumaha dalilna? Hayu dibabawa. Boga HP-na ge 5 pan tukang ceramah. Wow, ditudun diharep. Waduh. Ngobrol jeung HP tuntunan dijajah dibawa ka masjid di hareupeun Baitullah di Raudhah di Masjid Nabawi dan lain sebagainya tang ting tung tinggal Yahudi beseri ditendeun di satu kebutuhan sia ku aing katenge ku sia neuk nolak teu bisa urang butuh teu nolak atuh emang haram teh kos kitu teh tinggal di kumaha meta urang dijajah teh model kos kitu geus puguh ku ari jual beli ngeseuh pake aturan tarima meuli tarima ngajual. Urang asup ka Indomat, urang asup ka Sabar Subur, komo urang asup ka kitu toko nu gede mah balanja di mana, mayar di mana. Komo urang geus aturan Singapura jeung Jepang mah urang balanja langsung asupkeun ka dinya urang nabalik ke barang dianterkeun ka imah. Mentak kula teu betah ka di Jepang harita. Balanjana kos kitu jasa lah. Hebat tenang di Jepang mah kos kitu urang balanja supermarket anu catet gas beres urang nabalik barangna engke kadang-kadang heulan barang kadang-kadang mah teu kebel kadang-kadang bareng masyaallah karim
leuwih canggih deui geus teu kudu ka mamana, buka internet, pesen barang, tek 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 langsung ditu dikirim, tek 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 tek, uangna transfer, barangna datang ka urang, urangna diimah bae. Eta keur carita barang, keur carita cewek sama-sama. Da kumaha bener kan pun? Aduh, da kumaha geuy jaman canggih kuari. Ayo digunakeun kos sekarang itu. Dijajah urang teu karasa. Masya Allah Karim. Masya Allah. Teu karasa urang deuk nentang kumaha. Aya mah ngabungkeul kapirna bisa ditinju ku urang. Tapi ieu mah ditendeun di satu kebutuhan. Perekonomian kuari makin ke sisi bangsa Indonesia mah geus ditendeun kuari ku perekonomian Amerika Indomat. Eta teh perekonomian Amerika menjajah ka urang geus pedagang leutik mah ka sisi sia. Nu kukula pernah didongengkeun asal usulna Indomat. Terus panjang deui mun kukula dicaritakeun. Eta Amerika meles-meles terus bae kuari. Anu ngajual tanah naga itu emang Pak Haji atau anu nyewakeun naga Pak Haji mun ngomong anti Amerika harinya na diasukeun ka imahnya geu kumaha ieu satu kebutuhan hese teu dijual orang butuh teu disewakeun orang butuh ketika kurang disewakeun Amerika anu nyewana maka tangan-tangan Indonesia Masya Allah dijajah ngaranna urang maca Al-Qur'an baca kusya Al-Qur'an. Oh, musabaqokeun ku si Al-Qur'an ketika dirancang di jeun undang-undang ke heula cak Amerika, ulah sembarangan pan negara sia teh negara demokrasi. Wan kudu akur jeung aing kumaha cak aing atuh demokrasi Amerika teh henteu murni demokrasina. Mun kurang dibaca penjajahan Amerika terhadap Irak, penjajahan Amerika terhadap Mesir, penjajahan Amerika terhadap Suriah. Kok main gitu hukum sendiri? Kok demokrasinya di mana atu-atu ayeuna? Urang loba maca-maca tentang politik Amerika seperti kos gitu. Urang tea nuturkeun Amerika jadi kudanya. Baca ku sia hadis. Ketika ku urang dijadikeun rancangan undang-undang di negara ke lacak Amerika. Maksakeun urang, embargo sia ku aing. Asal di embargo urang siap diperangan sia ku aing. Siap henteu urang perang. Cak rakyat siap aing mah perang. Cak camat bupati sok sembarang. Perang teh pae. Cak tentara ulah, ngomong polisi ulah, tidak satu suara. Rakyat mah siap bae perang. Memang gua naon gitu? Ya tuh, memang susah ieu. Ya tuh paling aing nungguan pae. Tapi cak anu ongkang-ongkang di luar geus ulah sembarangan, ulah sembarang. Lobi lah geus sabarakali urang deuk perang. Lamun kamari diteruskan ku Gus Dur bisa jadi perang, ujung-ujungnya bisa jadi perang. Anunya rencana Gus Dur, bahasa Gus Durna nyaritakan ar-rayatu manutun landai. Oh, berarti indik nyaritakan syariat, indik ngalaksanakan syariat. Tuh ketika tanya jawab demokrasi nu dikaharep pelaksanaanana indik disyariatkan. Pakai tahapan Gus Dur, tahun 2, 3, 4, 5, ujung-ujungnya pasti perang kajen ku kumaha. Tapi kandas, yes, kandas menang Allah merencan siap berarti Indonesia kudu disyariatkeun atau kudu dijujurkeun jeung diadilkeun. Geus saki ayana sadar Gus Dur mah. Padahal mah Ansor geus sararia perang nyoho eleh nyoho menang ge. Panser geus sararia apa tuh? Dukungan di luar negeri. Negara Islam geus siap ka Gus Dur. Terus naik jangan mundur tidak begitu cek Gus Dur. Sebab dudek diperjuangkeunana bakal kandas, percuma. Hanya sekedar jadi presiden apa artinya? Tetapi jadi presiden teh ndek nerapkeun ieu 1 2 3 batur urangnya pan politik pan teu meunang dijelaskeun. Hanya nu bisa maca dari bahasa Gus Dur bae oh eta oh berarti anu mentak dukungan batinna gede jasa ka Gus Dur. Teu nyaraun kabeh kan make bilaga. Nah tidinya lah lengset tek can siap berarti Indonesia. Baca cek Amerika ku sia Quran. Bandungan geun ku sia kitab ketika dilaksanakeun di negara teu meunang soal aurat bagi geus teu meunang warah anu luar biasa dan lain-lain sebagainya geus dijieun dirancang teu bisa undang-undang aurat bagi teu bisa komo datang ke undang-undang salat kudu dipaehan geus teu bisa jasa tamu wajib salat dan lain sebagainya eta ngaranna undang-undang syariat
tah ya Indonesia dijajah ku ari teh urang teu karasa karasana bengong bae urang teh kos kebodo ewe bagi nu mikir bagi nu mikir kan bentuk mikir di urang mah sebab naon eueuh sekolahan politik buat rakyat Gus Dur bahkan sekaligus jadi guru politik untuk rakyat nya nyaritakeun politik teh ya dasar rakyat teh milu tukang kangkung bae nyaritakeun politik tukang toge istirahat di pangkalan ojek nyaritakeun politik zaman Gus Dur berarti Gus Dur teh ya secara tidak langsung guru politik untuk bangsa kuari saha nyaritakeun politik saha kuari Gus Dur teh aya tu geus tae geus bae ka jeung goko bae dicaci dimaki Gus Dur teh aing bae kos kikir ngadidik bangsa sahadeh setelah Gus Dur teh aya eueuh panu ngahudangkeun giroh politik giroh tanggung jawab negara eueuh kuari biasa bae tukang beca nyaritakeun beca deui main gapleh deui pedagang kitu kene tukang ojek kitu kene pareum deui giroh politikna eueuh nu bisa ngahudangkeun sebab teu bogaeun di masing-masing dirina politikna politik anu teu jelas hanya ikut melaksanakan aturan-aturan terselubung kos ieu akibat. Nah, ieu kunaon bisa jadi kos ieu? Dijajah ku Amerika supaya kieu ketika dijelaskan kos Gus Dur nasibna. Gitulah Indonesia. Ye, cenah lieur amat amang sia mah diciptakeun jang lieur. Jang puyeng atuh geus tanggap puyeng doang. Henteu rek berjuang. Henteu rek berjuang sebab saha huluna berjuang teh. Hulu ku ari kuari deuk ngarendeuk ngabangun negara keur nyeunan tukang DPR daerah PR pusat naek ka MPR nu bakal ngalancakeun ngalaksanakeun rancangan undang-undang nu geus jadi ieulah jelema-jelema nu bakal dipilih ku urang bisa entah henteu ngalaksanakeunana jeung aya nuranian apa henteu sih ketika bertentangan jeung agamana tinggal kos kitu doang tah ieu Kanjeng Nabi mah berjuang ngaberantas budaya-budaya jahiliyah agama-agama jahiliyah berantas ku Kanjeng Nabi nyawa taruhan Kanjeng Nabi mulai teh diterima ku minoritas anu kalangan bawah terus diterima-terima tapi kan hiji dua makin hari makin loba nu disiksa nu dipaehan makin loba kadenge ku cilik Kanjeng Nabi kadi katingali ku babaturan anu mantak datang ka hijrah ge geus teu kuat jasa hirup di Mekah teh lantaran nu dibunuh dicaci nu digantung anu seret anu dibeleum ditusuk dan lain sebagainya untuk menyelamatkan hijrah kembali deui hijrah deui ieulah perjuangan Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mawa amanah risalah nyampaikan risalah guys itu tadi perjuangan-perjuangan anak kuari disimpulkan ku Gusti Allah wahai sirat rabbika mustaqimah hadzati isim isyarah ngulurang ngaji alpiyama bidhali mupradin muzakarin asyir bidhi wazih titalal unsak tasir berarti isim isyarah maka pan kudu ditunjuk bil usbu'i kucuruk hadza zaidun tah ieu ki zaid hadihi hindun tah ieu nyi hindun hadza jidarun hadihi mistaratun tah eta teh hadza kafurun kadele jadi isyarah maka kitu tapi kan di dieu mangga isyarahan kanu geus ditutur tadi nu dibawa ku Kanjeng Nabi tinggal dikutak-atik make ilmu bayan kos kumaha eta teh ke bentuk isyarahna ngaji teh kos kitu hese boro-boro nu teu mondok nu mondok ge pusing komo nu teu mah dah cenah aing mah yang tarima jadi bae atuh emang kos kitu sia mah kaayaan lengan sakitu-kituna wah ada nu mantak kiai anu jitu manggis bewa hadalan utami kilai ki madkur guys engke hu ka madkur deui engke bihi ka madkur deui terkenal lah eta kiai madkur ngarujukeunana ulah hese-hese geus madkur anu tutur tadi hada
itu kebeladian ayah mustaqimah mustaqimah teda dihal didi dijelaskan setiku Imam Jalal mustaqimah ti dinasabkan jadi hal-hal hal muakib lil jumlah. Nah sebab eta isim isyarah berarti ngandung makna fiil engke kadituna berarti jadi jumlah. Numantak Imam Jalal geus kajelaskeun di dieu wa nasbu alal halil muakid lil jumlah. Pan aya hal mah kudu aya amilna. Aya amilna wal amilu fiha manal isyarah. Manal isyarah teh engke mana fiil sebab hadza teh sarua jeung asyiru. Jadi bae ka kumaha eta saha panteuna. Wah panjang nyaritakeun. Ima lempeng nabe lah, lempeng nabe lah. Jadi panjang-panjang gitu, mah rondok mah jahese tuh. Tuh mondok mah jahese. Hese bae kajian gue kobak. Dikadinyakin, dikadinyakin. Tuh mondok atuh. Tuh. Wahada. Nah, iya kudu mah kadele. Nau dia teh. Cik Imam Jalal ngejelaskan dauhan Allah. Hadza alladhi anta alai ya Muhammad anu anjeun teh aya di dinya naon atuh yakni agama Islam naon tuh yakni mukjizat Al-Qur'an naon atuh taufik anu dibekeun ku Gusti Allah etalah isyarah nahaza keur carita agama Al-Qur'an sarua bae wa hadza ta Al-Qur'anul Karim anu agung dibawa ku anjeun Muhammad. Wahada agama Islam nuku anjeun disebarkeun Muhammad eta adalah siratul rabbik agama anu lir teu beda jeung jembatan anu nyalametkeun jelema mustaqima lurus dina harti jelema deuk nyebrang teh kudu make jembatan kitu keneh urang deuk nyebrang menuju surga kudu make agama. Gis agama ilulir teu beda jeung jembatan. Subihat dinul Islam biqariq bisirat bijami anna man tamassakan najah. Disarupakeun agama Islam kana jembatan dina pada saha jelema anu nyekelan ka dinya bakal salamet. Jelema anu endek jembrang make jembatan bakal datang ka ditu salamet. Kitu keneh jelema anu hayang salamet di akhirat ka sorga kudu make jembatan. Jembatanna agama Islam. Urang keur ngajembat wae. Urang keur ngajembat kuari aya di jero agama Islam. Alhamdulillahirabbil alamin nang memperjuangkeun Kangjeng Nabi nyawa tarohanana harta anu geus beuh ribuan unta dan lain sebagainya nu ngaluarkeun para sahabat Sidina Abu Bakar Siddiq, Sidina Umar, Sidina dan lain sebagainya. Ieulah kuari hasilna dilanjutkeun ku para sahabat. Sahabat pasti keneh perang keneh bae nyebarkeun datang ke Spanyol. Sahabat teh nyebarkeun agama ke Eropa. Matak urang Spanyol loba anu jadi mujtahid teh alfiah karangan urang Spanyol eta teh atuh kitu ngaranna Sulemun Airen eta teh karangan uluk bae urang Spanyol di berbagai kitab-kitab anu dikarang ku urang Spanyol urang Indonesia urang Cikupa Pasar Kemis nyaho ka Spanyol nyaho ka Madrid na doa kitu geh lamun kitu kitu geh lamun kitu kitu geh lamun naon karana sareuris ya jaya hopan sia mah tuh Masya Allah eta negara Islam ya Allah langsung tekebal di kudeta jadilah agama jadilah negara Nasrani deh hiji-hijina negara Eropa di zaman sahabat tah Eropa Spanyol Spanyol bae deket mun urang ti dia ke Timur Tengah langsung ke Maroko. Di Maroko, Maroko teh Magribi, teh teh negarana Abu Hasan Asyadzili, tidinya ke Spanyol henteu kudu naik kapal udara, naik tongkang ge bisa, naik perahu ge deket, kadinya hanya setengah jam, lamun naik kapal hanya setengah jam, lamun naik tongkang mungkin satu jam. Di Maroko ke Spanyol deket, tapi Maroko mayoritas 100% Islam, negarana negara Islam, bahasana bahasa Arab, kadinya setengah jam ke Spanyol. Kulit tak berbeda, agama nagus berbeda. Mata karita didatangkan ke Islam kali itu melalui Maroko, di Maroko, nah nyebrang kadinya ke Spanyol deket. Ya Allah ya Rabbi,
perjuangan sahabat anu luar biasa kandas kuari geus jadi negara-negara Nasrani deui. Datanglah di zaman tabiin ke Indonesia, teng zaman tabiin kolot Islam di Indonesia nu mantak hese deuk dirobahna teh. Kolot di zaman tabiin ieu teh sejarah asup Islam, asup agama Islam ke Indonesia. Deuleuh coba ge kurang di keraton, di kerajaan Demak. Di kerajaan Demak nu di luar tah didinya aya makam anu panjang teh deuleuh didinya. Tingali geura di Surabaya, baca kurang sejarah. Lain lalagaan asupna Islam ka Indonesia di zaman tabiin. Terus kabelah dieuna disebarkeun can begitu lu nyebar 100 tahun ti harita pohara Indonesia zaman tabiin ka asma tabiin. Didinya lenyap deui ku Buddha, didinya ku Hindu, terus eleh deui bangkit kembali Raden Patah. Setelah datang ti Aceh, asli nama eta teh ti India, ti ditu. Datanglah ke Aceh. India mah pan deukeut India, teu Pakistan, Urdu teh. Eta tinggal ka dinya tah Yordan, ka dieu Arab. Deukeut. Nah, mantak diperjuangkeun Islam anu pohara jasa di Indonesia. Tah, datanglah kuari ka Cirebon, berjuang terus. Jadi itu nanti ampel Sunan Rohmat anu ngamimitian terus berjuang. Islam jaya saat eta lain di Indonesia besat dunia 500 tahun silam di dunia Indonesia mendominasi politik Islam, perekonomian Islam, perbudayaan Islam. Banten teh jadi negara Islam. Belah dieu pisan residen Islam dipimpin ku Ki Ahmad Khatib. Eta mah belah dieu, ieu mah keur zaman tah Maulana Hasanuddin. Ieu ngaislamkeun ngaislam aya anu tersisa di Banten teh diantepkeun bae Baduy. Ieu mah nu datang ka dieu mungkin turunan Baduy meureunna. Kumaha teu perjuangan lain lalagaan masyaallah. Tinggal mempertahankeun urang. Oh, timbullah pondok pesantren, ngetren pondok pesantren teh lain lalagaan. Gedean pondok pesantren dibandingkeun jeung sakola saat eta. Pengaruhna luar biasa sabab memperjuangkeun kemerdekaan melalui pondok pesantren. Iya, terus diperjuangkan. Datanglah Kak Kiwar. Nggak sewenu menge memperjuangkan agama saat iya mah. Saddam Hussein berbagai isu kia gitu. Nu jelas memperjuangkan bendera Islam. Muammar Gaddafi berbagai isu. Di urang mah tinggal isu doang sebab urang manyahona melalui media, baca koran ieu kieu. Sedengkeun kapan geus disunat berita nu datang ka urang, sebab ieuna geus dijual zaman Megawati, bogana batur kuat. Satelit dan geus lain nu urang deui. Tinggal urang mah tarima ayana berita sakitu. Tanyakeun berita asli da ka ditu. Kos kumaha sih berita na Irak, kos kumaha sih berita na itu Mesir, kos kumaha sih berita na Suriah. Sarua di ditu ge kacau balo kos kitu bae kaayaanana. Teu jelas. Islam keur ditejelaskeun ku ari memperjuangkeun berbagai negara. Ieu Kanjeng Nabi nu tadi teh wajahat fillah, Gusti Rasul teh terus perang ngaluhurkeun agama Allah, hakko jihad. Lain Kanjeng Rasul bae diteruskeun ku al ulama warasatul anbiya. Kamari kemerdekaan di urang. Oh, ulama hudang. Kuari berbagai negara ngan encan aya persatuan doang. Kuari mulai keur disatu-satukeun melalui organisasi. Melalui organisasi kuari keur leuleumpangan ieu teh organisasi teh mana nu mampu teh. NU nu dianggap terbesar di dunia, NU teh mampu henteu manehanna coba membawa atas nama Islam. Gus Dur lah geus teh isin-isin make atas nama NU ngomongnya nama terus bae ulama salaf teh isin-isinnya nama atas nama santri dibawa ngomong di Inggris di Belanda nyana ngomong atas nama santri teh isinin tapi nu kuari isin ngomong-ngomong santri teh isin anu terkenal budugna doang eh santri budug ka dia sia deuleuh tah barang di deuleuh bener budug. Oh, bari, apa aya perjuangan Muhammadiyahna dalam rangka memperjuangkan agama di dunia? Eueuh. Kajentingna ngomong aya-aya ge eueuh.
gerada gedean NU untuk kelas internasional merada main seetik-seetik cuman seetik karena pimpinan elehan yang siunan ya nanti terus kuari Islam kurut kos gitu tak Islam jenggot etate mendunia ya bakar cerita kelas dunia bener jeng salah nak tergantung ente dan kelas dunia tuh lu memperjuangkan di Belanda, di Inggris lu memperjuangkan di Amerika sampai timbul ayam musola ya nak Islam kurut hanya nyaritakan padilah ketika diusirnya nama Indit mungkin ngomong deui ke diusir Indit deui militan tapi ternyata hasilnya melalui Pakistan di awal terus mendunia kuari timbul deui HTI Hizbut Tahrir kajenting tepat diterima di Indonesia tetapi manehna berjuang anu kuari memperjuangkan Mesir teh kapan HTI Ikhwanul Muslimin ka urang isuna jore sabodo tamah hanya keur carita memperjuangkan Islam ieu mah anu kuari keur bergerak di Suriah anu kuari keur bergerak di Yaman terus aya ketuana teteh secara internasional nu bakal engke lain bakal sering datang ke Indonesia nah ieu organisasi mana ieu kuari nu keur memperjuangkeunana wah lain lalagan lamun urang cicing bae de kumaha ngandelkeun organisasi nu aya ye NU mah Atut naik milu ka Atut. WH naik milu ka WH. Kamari Arif naik dibeli kabeh ku Arif. Patut ku urang diangkat jempol NU seperti gitu. Aing teh termasuk jelema anu NUis. NUis naon tah? Salah tante aing ngomong tah. Tetapi kaayaan tubuh NU na kos itu teh kumaha tuh? Ketika Pilgub Banten pecah menjadi tiga. Ansor ka dieu. Suri lah ka dieu. Tanpid lah ka dieu. Ieu kumaha NU lalakonna? Aing teh pan termasuk pecinta NU. Nu kamari zaman Gus Dur teh geus dibisiki bantulah NU ya Kiai. Mari kita sama-sama. Yang penting Kiai mah hadir sajalah tiap bulan. Neuk siap ketika beradaanana seperti kieu. Ketika Pilkada Tangerang NU pecah belah, nu dibeli ku ieu. Jadi napas dah geus lain, napas sosial keagamaan, napas na RP, dolar, real, dan lain sebagainya. Kapan memperjuangkan agama seperti batur di luar negeri? Ditutup-tutupan gejam memangnya nama beritan atau emang berjuang deku maha tuh. Sampaikan kanu kamari tea, ngahina ka Kanjeng Nabi atas perjuangan organisasi. Hidayah ti Gusti Allah masuk Irak. Didinya nyana ayah di jero hate Islam tu adalah benar ngomong jeung salah satu ulama di Irak langsung manehanana masih keneh ragu menerima timbul ayah organisasi Islam nu asup ka dirina ngobrol masuk Islam kamari ke Mekah nu kuari nyana hayang di Madinah da 30 poin saya menyesal atas penghinaan saya terhadap Kanjeng Nabi adina panglima Inggris masuk Islam di Amerika kuari loba jasa nu asup Islam mun kamari nu ka Mekah neuleuh bendera USA di dieuna gede jasa nu sa'i nu toap make USA masyaallah Amerika kula ge rada aya sedih saeutik aya bunga rada sedih lantaran atas nama Amerika loba jasa nu toap jeung nu sa'i begitu diobrolan ieu hasil perang Irak satu sisi Irak eleh ka deuleuh ku mata kasat secara politis tetap menang sebab Amerika encan bisa mencaplok hasil daripada peperangan anu kamari jang encan diserahkan encan diserahkan cak urang Irak daripada diserahkan ke Amerika maning dibom susah kabehan ieu deuk dibom deui bae instalasina kuari berita ka urang makan eueuh tah ieu urang Irak seperti kos kitu nah ieulah keur carita perjuangan diteruskeun jahada billah sanajan urang Saudi Arabia kenapa sih mesti perang? Nabi itu menyebarkan agama dengan rahmatan lil alamin. Harus dengan lulu. Bukina Saudi Arabia, perjuangan anak kos itu malahnya anak naga tiga sele dekubaha. Tidak mengakui keistimewaan mazhab, tidak mengakui keistimewaan ulama, anu memperjuangkan agama, nyana ngan sakadar sieun, sebab di bawah naungan Amerika, kuari kos itu. Urang teh leuleu Baitullah, urang teh leuleu Kanjeng Nabi di Madinah. Apa bisa jadi tolak ukur untuk agamana? Jang henteu. Aya Kanjeng Nabi bae di Madinah, aya Baitullah bae di Mekah. Urang teh teu menghargai jeung teu menghormati
menghormati ka agamana tetapi menghormati teakar Baitullah jeung Kangjeng Nabina sebab geus teu bisa dituturkeun. Urang Maroko ngobrol, Saudi Arabia muskilah. Ngobrol jeung Turki, Turki Saudi Arabia muskilah. Maafi mazhab. Urang ngobrol deui jeung urang Sudan. Nyana dibatin apa gregetin ka Saudi Arabia mun cacak-cacak Baitullah meureun balik deui ka jahiliyah. Urang bae geus teu jadi terjadi barometer ke Mekah teh. Neuleuh Baitullah na bae jadi neuleuh agama na mah anti mazhab. Hese dituturkeunana ieu keur carita nagarana. Nyana nyeung seurikeun ka munu berjuang, ugu nyana nu nyeung seurikeun ketiga seuleu. Berarti di dieu encan aya kebersatuan, kebersamaan. Masih keneh pasalia, Arab, Arab. Ya, negara teh Irak, Irak, Iran, Iran, Mesir, Mesir. Ya otomatis urang mah urang mayoritas Islam tetapi tetap ngiblatna ka Amerika. Ieulah Indonesia. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. Kumaha? Ieu keberadaan ku ari kos kitu. Nah, tinggal nu memperjuangkan agama teh saha atuh ku ari. Neuleuh dibrendelna Muammar Kadafi, urang tinggal sedihna bae. Moal pati-pati dibrendelnya na ku Amerika, lamun dijerolah teu memperjuangkan agama. Ya anu tiis-tiis bae mah teu memperjuangkan agama, teu dibrendelkeun ku Amerika. Ku ari Mesir. Oh, mun carita Mesir pohara sebab Mesir bakapan aya tetesan nabi. Kanjeng Nabi Yusuf di Mesir, Kanjeng Nabi Sulaiman teh memeh anu tatadina di Yaman teh kapan di Mesir heula. Anu bar Raja Bilqis di Sulaiman di Yaman ku ari ge aya peninggalan kerajaan Bilqis ya, mun urang ka Yaman urang diajak tah aya puing-puing. Aya kene kerajaan Bilqis nya nu teu dibawa ku Kanjeng Nabi Sulaiman. Sebagian bisa kapan dibawa ka ditu. Sebagian deui tersisa di Yaman. Bilqis aya di Yaman kerajaanna di ditu Kanjeng Nabi Sulaiman. Terus datang ka kuari dikenang dina Al-Qur'an ketika maca Al-Qur'an teh orang Mesir mah kapan cerita Yusuf, cerita Kanjeng Nabi Daud walaupun tatadina di Irak tapi tetap mengalami di Mesir. Terus cerita-cerita nabi nyana hudang girohna kajen kuku mahage keagamaanana tinggi namantak tetep bae Amerika ngamusuhan bae ke Mesir maka kajen kuku mahage. Terus Irak boga sejarah negara tertua di dunia adalah Irak. Iran, wow, ayah sahabat Salman Al-Farisi teh kapan orang Iran situ jasa mencekang jeng nabi andai kata orang Iran iya orang Iran orang Persia, orang Persia iya ilmu ayah di langit ketujuh urang persilah nukang ilana neangan ilmu ke langit ketujuh nges kukang jeng nabi dicaritakan keistimewaan mentak Imam Ghazali urang Iran Syabdul Qadir urang Iran pindah ke Irak Al-Jailan Jailan teh eta teh Iran mentak walaupun ayah di Baghdad Jailana di bawah bae Abdul Qadir Al-Jailani ente Al-Iraqi sebabnya anak-anak urang Iran. Lain lalagaan urang Iran mah masyaallah pohara jasa. Mentak Amerika leuleukeun bae. Nah, ku ari keur bobogohan Amerika jeung Iran. Nyaos bobogohan. Ah, teu jauh di jero na mah wallahu a'lam eta urusan politik. Batur mah geus kos kitu main secara internasional. Urang mah biasa bae kieu bae. Paling ge urang mah sedih teu kebeli HP kitu paling. Memperjuangkan agama batur deuleuh sarua nyawa taruhanna jadi jahad da fillah haqqo jihadih teu paareum terus bae sanajan diulah-ulah ge diurang waktuna mah engke perang atuh perang bae sanajan engke cak pemerintahna tidak usah perang itu hanya mayat bergelimpang-bergelimpang ge ieu anu ngajawab duh teu perang ge Thailand sabaraha puluh juta tebal puluh ribu bea ku angin ge teu perang atuh maning perang memperjuangkan agama. Emang kiai siap jasa perang? Ente sih. Itu perangan naon aing. Bisa naon deh aing. Geus carita bae atuh. Geus carita eueuh perjuanganna urang masyaallah. Maulana Hasanuddin pohara jasa. Maulana Yusuf datang ka makom Nagaya tilu di Banten aya, di Makassar aya, di Maroko aya. Eta teh kos kararitu. Masyaallah. Mamang ge aya di Cikupa aya, di Bojong aya, nu ngora jeung nu kolot mah. Pagaweanna. Ieu keur carita wahada ieu agama Islam di jerona aya Al-Qur'anan siratu rabbik agama pangeran
Islam ngaranak mustaqima lurus la aujafi. Qad fassalnal ayati liqaumi yadhakkarun. Nyata cek Gusti Allah kaula geus merinci satu persatu, geus ngajelaskeun satu persatu melalui perjuangan Kanjeng Nabi. Al ayati karena ayat-ayat-ayatna. Yalah liqaumi yadhakkarun, bagi kaum anu menerima kana piwuruk, bagi kaum anu ngarasa kana pitutur, bagi kaum anu ngalap kana piwuruk jeung pitutur, anu nyokot manehanana kana aturan-aturan. Geus aya ayatna politik ieu ayatna, ekonomi ieu ayatna, budaya ieu ayatna, dan lain sebagainya. Geus cukup deuk nyieun kapal aya dina Al-Qur'an, deuk nyieun mobil aya dina Al-Qur'an keur cerita teknik. Deuk ngabangun sebuah negara geus aya dina Al-Qur'an, deuk ngabangun perbudayaan geus aya dina Al-Qur'an, deuk ngabangun perekonomian geus aya dina Al-Qur'an. Tinggal Al-Qur'an bae ulah datang ka sekadar dimusabaqahkeun, baca, gali, sok gerak resapi. Mata kurang mun maca Al-Qur'an teh dititahna hiji warattilil Qur'ana tartila. Sing tartil ulah cepet teuing nomor ka ditu na tafakkura. Tadabbur, iqra ma tadabbur. Urang maca Qur'an teh lain sakadar tamen sunnah. Sadaqallahul azim. Ulah naonna? Ulah naonna? Coba ditadabbur kurang. Wa hadza siratu rabbika mustaqima. Nerawang awang-awang urang teh kana perjuangan Kanjeng Nabi. Aya mukjizat Al-Qur'an di dinya teh, agama Islam nu keur diperjuangkeun ku Kanjeng Nabi, nu nurut jeung nu nentang loba jasa. Dijelaskeun ku Gusti Allah horenganan eta agama teh siratu rabbik. Ieu teh adalah jalan menuju pangeran. Islam ngaranana mustaqima anu lempeng teh ka jero hate teh. Mudah-mudahan urang teh bari maca Quran teh di dinya ngadoa, salain ku kitu ngadoa Gusti, ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim. Lajeng abdi bae Gusti, pamajikan abdi, anak abdi, Gusti incu-incu abdi sadayana, Gusti kawauh abdi jeung tatangga abdi, bere ku Gusti siratal mustaqim tuh. Lamun urang mah tadabur mah angel ka tamat, mumantak emang-emang ngasa taun tilok tamat ge eta meureun. Kos kitu tah datang ka bulukan Quran teh. Dibaca teh ditadabur teu. Qad fassalnal ayati liqaumi yadhakkarun. Nyata ku Gusti Allah teh geus dijelaskeun diperinci ayat-ayat teh. Berbagai-bagai ayat anu menuju kana perjuangan-perjuangan Kanjeng Nabi, politikna, ekonomina, budayana, dan lain sebagainya. Geus dijelaskeun. Ilah bagi kaum anu narima kana penjelasan eta, nyokot kana piwuruk jeung pitutur eta. Jelema anu nyokot kana piwuruk pitutur Al-Qur'anul Karim, berbagai ayat-ayat Al-Qur'an. Ilah jana sarua jeung nyekelan kana siratu rabbik. Berarti engke adalah menuju kasalametan. Mantak ditambahan ka dieuna. Lahum darus salam 'inda rabbihim. Tetaplah ka jelema-jelema anu nyokot kana piwuruk pitutur pelajaran Al-Qur'anul Karim. Di jerona adalah agama Islam. Aya Al-Qur'anan di jero deuk naon bae geh aya nyekelan kadinya sarua keur nyebrang di jembatan Siratal Mustaqim. Lantaran teu bulak bilok dina agamana, cak agama Islam haram nyana henteu cak agama Islam wajib nyana ngalaksanakeun, teu peduli nyawa tarohana. Lah jamal kebel hirup teh teu bulak belok, sakali haram haram bae teu kabita dibibita ku kumaha ge di sisi digigir teh nyeung seurikeun menya. Zaman ku ari henteu ngeredit membung aing mah beus singke di dituna ngagelok, tetep bae aing mah moal bae cara kredit model kos kitu mah geus diomongan ge henteu aing mah keur nyebrang.
nyebrang di jembatan Shiratal Mustaqim. Hei, sia kapan jadi DPR sih hade jadi DPR teh kan sia teh anu nyieun rancangan undang-undang anu bakal dilaksanakeun ku eksekutif ku pemerintah. Sing bener atuh nyieun perbandingan-perbandinganna laksanakeun atuh. Is henteu aing mah keur jadi DPR, ieu mah di Indonesia mah demokrasi. Ngagelok sia di dinya. Awas sia keur nyebrang di jembatan Shiratal Mustaqim. Sia teh kapan jadi MUI sing hade tanggung jawab negara teh ieu urusan agamana adalah urusanana di MUI kumaha izin tentang permasalahan-permasalahan nu kaitan jeung haram jeung halal terutama tina makanan kemudian minuman kemudian kabelah dituna tentang aurat kemudian ka dituna tentang kitu karakter-karakter pernahkah diperjuangkeun ku anjeun wahai MUI di Indonesia sebab MUI eta adalah jangan lempengkeun ketika aya DPR nyeun undang-undang nu bakal dilaksanakeun ku eksekutif bertentangan jeung agama pan baheula ge urang kabangun negara teh lain negara Islam tapi negara teh negara demokrasi ngan aya MUIan di dinya jang nyentil ketika teu akur pernahkah MUI wari noelan ka pamarentah jeung ka DPR nu salah sing hade sia keur nyebrang ieu teh sia hade kabeleh dieuna ieu pondok pesantren di modern-modern kan salah atuh henteu supaya maju agama mantap jasa tapi sing nyaan sia ngamodernkeunana ulah mengatasnamakan agama tapi horeng di jero namandeuk meuli Avanza ngagelok sia nyebrang sing hade sia teh make atas nama pondok pesantren didinya teh berarti bener-bener agama awas bebeneran tah henteu bebeneran atuh salamet kudu deui dikitukeun di modernkeun teh secara lahiriah teh abeh nyaho karena kemajuanana sebab batur mangisian universitas ka urang kieu-kieu bae silakeun tapi nyaan apa henteu memperjuangkeunana ketika nyaan lempeng sorga sia ketika henteu nyaan ngagelok sia di neraka jahanam mebes sia kajen ku kumaha tuh ah cenah atuh mun aing pondok pesantren salap bae teh sakola aja baheula nehek bae atuh alhamdulillah ku ari geus boga santri 50 datang ka 100 nikmat jasa nu diajina geus sapinah takrifatul mu'min beuh alfiyah nikmat jasa isuk-isuk salat duha kemudian magahan santri terus istirahat kae lulah tas gohor engke sorogan terus datang ka asar kae ngaji deui terus datang ka peuting kae ngaji deui nikmat jasa memperjuangkan agama geus berhasil nyana aya muridna nu jadi ustad aya muridna anu sanajan bergerak manehna di ekonomi tapi lempeng terus kabelah dina di datangan nyana teh ku lurah di datangan ku camat ku bupati diajak nyana nyebrang ka pilkada hari memperjuangkan agama ku hari jadi memperjuangkan pilkada emang salah ya atuh henteu ngan sing hade ulah yang dibere atuh memperjuangkan kos kitu mah nur justru hayang dibere dari bere mah naon berjuang atuh mancing lauk kudu make lauk mancing duit kudu make duit mantak pilkada bupati na merean duit sebab nyana nadek neangan duit duit kudu ku duit deui ya, tinggal kiai na bae kepelak duit bener henteu nyebrang sing hade sing hade ieu tah lamun bener nyekelan agama Islam nu di pesantren salaf nu di pesantren modern nu di pemerintahan anu bergerak di perekonomian ja akur bae memperjuangkeun agama di sebuah negara akur bae lempeng bakal aku ba lahum darussalam yang jelema-jelema anu nyokot kana piwuruk nu tadi lempeng dina agama Islam da tepungkal pekol sakali haram haram bae sakali wajib wajib bae terus bae kunyana dilaksanakeun nyawa taruhanna sekalipun dibunuh aing mah tetep bae deuk nyekelan agama Islam Al-Qur'an kitab aing nu bakal ditanya ka di jero kuburan wa man nabiyuka bejakeun Muhammad wa ma itu kita buka Al-Qur'anul Karim ketika orang ke ditanya lamun bulak belok mah hei cak malaikat wah mah kita buka Al-Quran pernah itu kusia dilaksanakan pernah rindu sekali cak malaikat dibonggol ku aing 5 kali eta ngomong Al-Quran lu bisa rona ih ini haram haram baik sudah tahu orang ke nyebrang ya jembatan Shiratal Mustaqim ku hari ke nyebrang mun lurus nyebrang nak dibere darussalam darussalam teh darussalamah ya ne surga inna rabbihim di Gusti Allah urang dibere sakedeung paling kebal urang 63 atau naik 70 naiklah keur dipeuleuh kebal kana 80 anu kandas mah dihandap keneh loba anu 50 anu 40 he moal kebal hanas urang teu kebal di alam dunia hanas pongkal pengkol
sugih teu senang teu di akhirat da gujubar. Pikir ku awak, pikir ku otak, karunyaan diri urang. Masya Allah. Aju kerja di tasugih nage misalna urang ayeuna mah Bang Bitbet dirinya kerja di DPR, alhamdulillah mobilna aya, mobil plat beureum aya, mobil nang sorangan aya, tapi hasil korupsi naon ngeunahna sih, isuk pake topaeh ngagujubar di neraka jahanam. Atuh urang jadi bupati ku ari mamak-mak-mak proyek kudu aya izin teh aing sakali izin tanda tangan berarti kudu sekian persen. Halal apa haram sih duit kos kitu? Tanyakeun geuleuh ka kiai atuh ulah tanda tangan sekian persen, tanda tangan sekian persen. Asal aya proyek bae 30% kudu bumplak. Eta teh aku kos kitu teh haram apa halal? Kunyana terus bae keur nyebrang di jembatan Shiratal Mustaqim. Umur sia sabaraha wae bupati? Wahai walikota, wahai gubernur, 70 tahun sia leg-leg ku sia. Di akhirat ka kujubar ka neraka jahanam. Ci ulah main-main. Terus jana makan neraka ge eta kiai nu diumrohkeun. Serius wa. Omong diumrohkeun meureun. Ih ka bapa-bapan nyah eta teh duit teu beres ku lagi ngocoprak peti baheula. Bener bod. Sing ade. Aing ngocoprak ti memehna sing ade, ulah daek sing ade, ulah daek. Lawan sababna geus teu langkah-langkahna. Sebab tidi tu dirawat, tidi dirawat, geus dibejaan, unggal ngomong muludan, ngabejaan segala ngabejaan, deudeuh jeung karunya. Tapi pan terus bae kerasa ku sia. Kumaha tobatna coba? Mendingan teu ka Mekah, mendingan teu umroh daripada dikamekahkeun jeung diumrohkeun make duit nu kos karaitu lejis. Deuleuh kumata hate ulah kumata ieu. Ih, cenah asal deuleuh Baitullah bae. Deuleuh Baitullah bae mah tu nyieun bae sia batu di hideungan. Iyalah Baitullah. Hese-hese amat sih. Hese teuing eta mata hate bogakeuna. Sing hade, sing hade, sing hade, sing hade, sing hade, geus terus bae sing hade, sing hadean. Maksudna kumaha? Supaya lempeng abeh meunang darus salam inda rabbih. Tapi ka ditu mah kajen diomongan ge ngan sekedar tugas ye dah hakikatna mah wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Aslina menunggu urusan teh Gusti Allah ieu urang keur carita hakikatna mah jelema nyekelan agama kemudian lempeng nyekelan agamana teu bulak belok satu kali AA satu kali BB engke bakal dibere darussalam inda rabbihim ti Gusti Allah padahal mah sabenerna hakikatna mah memang Gusti Allah ieu anu ngurusan bima kanu yamalun keur carita kana naon nu kunyana dipigawe atawa aya syariat ku sebab nyana nya migawe kana langkah-langkah syariat hakikatna mah ti Gusti Allah. Sidina Abu Bakar Siddiq geus aya tulisanana memeh jadi Abu Bakar Siddiq di memeh Abu Bakar Siddiq dikaluarkeun teh geus aya tulisanana bakal pikitueun. Sidina Umar teh memeh dikaluarkeun ka dunya geus aya tulisanana. Pak Harto memeh dikaluarkeun geus aya tulisanana. Yang maluna Pak Harto geus kitu, Bung Karno geus kitu, Gus Dur geus kitu. Kuari mah nu geus masa bodo tinggal kuari urang-urang kuari teh asanang urang leumpang ti imah ka dieu diuk kuari neuleuan jembay geus liwat eta kiai. Tenang Allah. Kan ingat tengah dar uduk nangan setengah piring dari gegeran. Bukan salah ini loba sih ya. Aju HS di jero. Tenang Allah. Lempang timah masing-masing datang ke dia teh asa nang orang. Enang Allah. Dilempengkan ku orang hati orang. Menang Allah. Kemudian celi orang didengikan kan ayat Al-Quranul Karim. Menang Allah. Lain menang orang. Emang kumah? Apaan urang nagenu Allah, hirup urang nu Allah. Kurang sok dibaca yuhi wa yumit. Allah nu ngahirukeun, Allah anu ngamawatkeun. Kabelah dituna Allah teh al-muharrik wal musakin. Nu ngarobah-robah jeung nu nyicingkeun. Kabelah dituna Allah teh al-mudabbir anu ngurusan urang. Yilah wa huwa waliyuhum bima kanu ya malu. Numantak urang teh kudu bersyukur bae. Tinggal bersyukur intina mah. Gusti alhamdulillah. Ku Gusti abdi dilahirkeun ti keluarga anu muslim nu muslimah teh hese deui abdi iman ka Gusti. Sanggeus teh kitu kabelah dieuna abdi terus ngaji ngejah di tatangga. Kabelah dieuna abdi ngaji terus gadengekeun meureun ieu teh moal semata-mata urang dijadikeun kos kieu lamun urang teu rek diteundeun di Darussalam. Tatangga urang mah anu boga mobil Lexus, nu boga mobil Baby Ben, nu boga mobil Fortuner dan lain sebagainya.
boh duit naga loba jasa. Tapi tini boro-boro ngaji, sholat ke henti. Mual pati-pati nyana kos gitu janang Allah. Kecuali merenku Allah ndek dijadikan suluh naraka jahanam. Itu baik ya surah saya. Mantak kurang balik ngaji ke beneran ke pagi jeng saya tetap suluh jahanam. Oh syak. Karak ngaji seminggu bagi saya kain saya suluh jahanam. Kos jahanam lu bapak kolot siapa ya. Aja udah balik gaji ribut be urang. Masyaallah. Geus kos kitulah nang Allah hakikat ieu keur carita hakikat jabongan di dina wa huwa waliyuhum bima kanu ya. Malun janang Allah kabeh ge. Mantak urang teu meunang takabur ku ilmu-ilmuna nu Allah mah nya pake takabur mantak lamun aya kiai takabur ku ilmu. Oh, jamul jawab eta di kumis. Alpia mata dikele. Jahar maknun ta jenggot. Nah, sekaji naon jajak aing. Takabur ku ilmu. Mal mangpaat sia ilmu na genu Allah. Cabut sia ilmu na. Harta emang nusah. Ya sia. Goblok diharapun aing tenanya. Sia jeng karajang sia dibeli ku aing sia. Jeng hulu sia. Jauh tu ima aing dele di tingkat. Orang nang maling. Korupsi. Takabur sia. Cabut sia kukus ya Allah. Ji hayang kamangpatan ilmu tawadu begitu tawadu begitu tawadu begitu tawadu eueuh nanaon di dunia teh ih orang nu aya ngan Allah doang bahasa tapi eta kudu make perasaan orang ngurusan Allah urang wudu beres wudu urang salat asanang urang mun urang masih kene asanang urang berarti urang masih di makom syariat jauh kene ka Gusti Allah teh lalakon bau jauh belah ditun gunung karang nage belah ditun deui jauh. Tapi lamun urang geus boga perasaan, wudu teh aing ngalaksanakeun Allah nang Allah melalui parentahna aing wudu. Wuduna ge nu ngagerakeun Allah, nu mere hayangna ge Gusti Allah, iman wa Allah bae ngahibat ka Gusti Allah. Salat Allahu Akbar. Ya mangan sakada ngalaksanakeun parentah ner-neran tara rada deket. Rada deket, rada deket, ner-neran, ner-ner, ner-ner, ner-ner. Ngan kos gitu mah teu bisa dihayal eta maka naon kitu ngaranna kaluhuran tauhid kajeroan tauhid entek makin jero tauhid makin mantep iman jero tauhid makin mantep makin mantep makin mantep luar biasa ketauhidanna ka Gusti Allah kakarak nyerahkeun diri la haula wala quwata illa billahil aliyil entah urang mah bersyukur alhamdulillah nu boga nu teu boga nu sehat nu kurang sehat urang bisa ngadengikeun urayan-urayan Al-Qur'anul Karim ieu teh lain sebatang mata nang urang horenganan pengurusan Allah jadina Al-Qur'anna wa huwa waliyuhum bima kanu ya moal pati-pati urang kos kieu lamun lain endek ditendeun di darus salam tinggal urang sing lempeng kuari nyebrang nasing hade ulah pungkal pengkol mual kebel di alam dunia ulah mukmak-mak-mak ulah mukmak-mak-mak urang kudur ya Allah tapak jenteng lah ing lah henteu naik mobil ge daripada nang ngeridit maka jenteng ing naik motor nang sorangan neuli sorangan jenteng ing henteu naik motor daripada ngeridit kadeuleuda motor horenganan najis tete barang haram ditumpakan ku aing mending naik sepeda aing maka jeung kukuman daripada sepeda ngeridit aing mending numpang di nu ngeridit balik deui bae ka dinya aduh masyaallah mudah-mudahan urang kabehan ditangtayungan ku Gusti Allah diurus ku Gusti Allah sehingga urang disalametkeun ku Gusti Allah jaga di akhirat di bawah bendera Kangjeng Nabi urang di bawah bendera para sahabat, di bawah bendera para wali Allah, di bawah bendera para ulama salafus salihin. Dibarokati ummul Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.